Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita lagi ada di apa ini? Di pabrik kopi lagi ya, yang ada di Tangsi. Kita mau belanja biji kopi karena kebetulan kita habis. Naon teh kopi, kopi naon? Kopi nama Arabica. Oh, tidak, tapi tina cangkangna. Naon? Jadi herang siga teh. Ah, kopi tina cangkang kopi cenah, sok cobaan. Kaskara anu disebut teh. Kaskara. Oh, namina teh kaskara. Ah. Tapi seungit nya. Seungit. Siga teh meureun. Cobian sih. Tapi ah, Lumayan haseum. Eh, asyum. Asyum. Kawas itu, kawas hampir kawas an Arabica. Kaskara. Ada. Nah. Ieu teh cangkang kopi Arabica. Di ditu mah ditapi meureun, ditapikeun. Dijantenkeun pupuk. Jantenkeun pupuk, tapi dia mah bisa diseduh. Oh, tangsinana teh. Manawi di namiana yang kampung Tangsi. Oh, jadi tempat pengumpulan kopi. Mohon saurna teh. Oh, jadi emang kopi khasna Nya tos kabeh dieuna tambihan nganggo jaya ini janten Tangsi Jaya. Nih. Orang Belanda mah pinter meureun. Eh, ieu tanahna ieu cocok kopi rawas. Kayak kriteria tanah meureun nya. Kriteria tanah mun ieu mah geuningan naon? pH na. pH tanahna. PH tanah. Oh,